Waktu geus tere burit, ieu abi jeung si teteh mulai persiapan ajang tahlilan ka 40 harina. Murangkali si teteh atawa alo abi kitu baraya. Ka ieu abi jeung si teteh eukeun nyiksikan heula leupeut. Ieu teh engkena erek dikuah jeung sayur lengko baraya. Waktu meuni teu karasa geus asup 40 harian deui, padahal mah meuni asa cek keneh teh ditinggalkeun ku alo teh. Ayeuna geus 40 harian. Pidoana nya baraya mugia alo abi sing ditampi iman Islamna, sing dicaangkeun dina pakuburanana, sing dijantenkeun ahli surga anu kekal, amin. Al-Fatihah kangge almarhum alo abi nya anu namina Fikih Anwar. Rengse nyiksikan leupeut ieu abi nuluykeun kana nyiksikan ager. Ieu teh ajang lalawu geuninganan baraya, engke saanggeusna ngaraoskeun nya baraya. Ieu ngaos saayana we lalawu henteu tiasa nyugemakeun batur, tapi alhamdulillah wargi-wargi sareng tatanggi anu di dieu teh meuni rarido, sing henteu disugemakeun ku pribumina oge. Hatur nuhun pisan kanu atos kersa ngadoakeun. Mung tiasa ngadoa mugia sing dibales ku Gusti Allah sagala kasaean palawargina. Alhamdulillah sagalana tos rengse, ieu tos ngampar oge karpetnya baraya. Jadi ayeuna mah tinggal nungguan anu sararumpingna. Alhamdulillah teu lami dararatang anu arek ngararaos. Alhamdulillah geuninganan teu karasa tas rengse we ngaos yasinanana teh dilanjut deui. Ieu persiapan kangge ngabagikeun lengkona. Tuh eta teh sayurna keur diwadahan ku si teteh. Soalna beres ngaji ieu langsung dibagikeun tuh lengkona. Alhamdulillahnya acara tas hampir beres sadayana. Alhamdulillah sagalana dibabarikeun. Kusabab tas beres sagalana ieu dilanjut ieu abi jeung barudak bagean nyobaan lengko buatan teteh. Alhamdulillah baraya enak.